Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haturan kasugri pamirsa, numi karesep tur mika tresna kana padaran acara dongeng anu kajumantarakeun di radio Kameumeut kasugri sadayana. Dinten ayeuna Kang Gilang sareng Ce Ooh anu nyarengan sapertos biasa. Aduh, ayeuna mah ngadongeng teh duaan sim kuring teh. Kemarin sok jerik lo mau dikantunkan teh janten dicanda kawitan dinten iya manya kapayuna sim kuring gak dongeng teh baris duaan teh iya jeng Agnes Monica iya teh nepangken. Ampun nepangken teh cia ooh cece teh sok ayo nyebat ma ooh Madonna tiasa ooh Monica oke tiasa tuh cai tengaran teh ooh. Ya kita teh kan urang teh nuju medar carios naon iya teh kan. Urang teu nuju medar hiji carios anu ditulis ku Paaan Merdeka Permana. Dongeng roman sajarah ti daerah mana cenah ieu teh Kang? Tah ieu roman sajarah teh anu nyandak ka Sang Tukang daerah Kota Banjar. Di mana di eta wilayah teh aya hiji tempat nu katelah Rawa Onom. Oh. Rawa Onom Kang? Iya Rawa Onom. Pernahna asup ka wilayah Kota Banjar. Hari sama meh nama ke ereh ke kecamatan Rancah tete. Terus? Nah tapi kan kaki wari Rawa Onomah dianggap sangat sangat kumaha Kang. Hari sababna di eta tempatnya oh loba kejadian aneh nutu asup akal. Contohna bae tengah putih keur jemplang-jempling di tengah ranca atawa rawa teh sok kadenge nang nengong na sora gamelan jiga aya nu keur tatanggapan. Padahal eces di tengah ranca mah eueuh pilemburan. Eh, atau mata kukur ayeun kitu Kang? Tah eta nu mata tampolana ka pilemburan nu aya dirancah lain sakali dua kali oh. Jelema ngadenge sora tingkrincingna alit tanah nu tarumpak kuda wayah peuting teteh. Eh, atau bisa kitu? Cicing we lah teu dengekeun. Nah, ieu teh ana nu boga imah ngintip tina jandela. Dawuh sasaha teteh oh. Ari kitu mah meureun nya numutkeun kayakinan urang dinya di wewengkon Rawa Onom teh aya kahirupan sejen kitu kan alung misah alam jeung alam manusia. Tah kitu Rawa Onom teh dipercaya digeugeuh ku makhluk anu katelahna bangsa Onom. Ih jadi panasaran hoyong buru-buru ngabandungan ieu dongengna Kang. Hayu we urang pedara sarengannya mangga sok sok atuh kaparayon ka dinya. Dinten ayeuna ka Sugri urang tos nincak bagian ka-27. Mangga ka Sugri pamirsa. Dinten ayeuna urang baris medar hiji dongeng karya Aan Merdeka Permana dina judul Rusia. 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 Rawa Onom. Rawa Onom. Rawa. Rawa. Rawa Onom. Onom. Rusia. Rawa Onom. Onom. Kumaha palkiahna karuhun urang nu nelahna Prabu Lingga Wastu Kencana dina ngertakeun bumi lambak teh kidarum. Saur juragan bendara wadana kalintang merhatoskeun pisan kana caritaan Aki Darum. Atuh dianggap sarupa kitu Aki Darum teh beuki hagap nerangkeunana. Sumuhun sapertos anu kentos ku jisim kaula kapukur disebatkeun. Wirehna para karuhun urang kapungkur mah kalintang hormatna sareng tigin kan urusan anu disebat babakti. Yen hirup teh kanggo aranjeunna mah mabakti. Saur Kanjeng Prabu Lingga Wastu Kancana kapungkur. Kedah soson-soson miara alam. Manusa dina umumna kedah soson-soson miara alam sangkan alam weuteuh. Sangkan alam teh henteu ruksak saterusna. Lamun alam kapiara melehna oge secara henti langsung bakal bebakti kasato. Lamun alam sampurna alam bakal bisa mere sarupaning kasuburan kaasup kana kasuburan sato.
tah engke sato oge bakal ngalaksanakeun pangbaktina. Manehna mah babaktina teh ka manusa, kitu saterusna. Sakumna nu hirup di alam dunya teh silih bikin pangbakti, kitu gamparan. Cek aki darum, nguping pedaran aki darum anu panjang lebar juragan bendara wadana unggut-unggutan ngarawas kalandep. Nya, hadepisan eta paripolah manusa dina ngajalankeun pangbakti teh. Sabab mun kabeh kakuatan alam ngasongkeun pangbaktina sewang-sewangan. Tinang tu ieu kahirupan teh baris langgeng dina kasampurnaan. Saur juragan bendara wadana bari masih keneh unggut-unggutan. Basalendra amitan sabab ngakuna arek ngagawekeun rupa-rupa pagawean di lingkungan pendopo. Ari juragan bendara wadana mah masih keneh ngayakeun paguneman jeung aki darum. Lain euy. Kumaha cek pamanggi Andika ngeunaan diri si Lendra teh? Saur juragan bendara wadana. Sumuhun. Aya saena urang ngupingkeun ucapan-ucapan manehna. Tesawios urang ulah ningal manehna budak satepak gamparan. Malah ari jisim kaula mah gaduh parawesan. Pun Lendra teh aya nu ngaping ceuk aki darum. Aya nu ngaping kumaha euy? Atuh daradad aki darum teh nerangkeun yen manehna mah aya ngajudi yen Lendra teh sanajan budak ngora, tapi geus lain jadi jalma samanea. Sakapeung mun inya nanuju cacarios, jiga-jiga eta caneh jalan pikiran inya na kaula nuun. Dina waktos-waktos anu tangtos mah pun Lendra teh bleg bae jiga jalmi anu masagi jembar ku pangaweru. Malah saterusna mah aki darum teh nerangkeun perkara Lendra leuwih jauh ti eta. Jisim kaula mah malih gaduh panjangka teh, pun Lendra teh tiasa ngayakeun hubungan sareng anu gaib. Sanes sakadar tiasa cacarita, namun ogé tiasa unjang-anjang ka alam anu ku urang mah pamohalan tiasa kasaba kaula nuhun. Ceuk aki darum mungguh mata kolohok kanggo juragan bendara wadana. Aki darum mah cenah boga sangkaan kitu teh sabab geus sababaraha kali Lendra kanyahoan boga pengalaman aneh anu hese di pikiran ku akal. Contoh nambah gamparan kapungkur Lendra teh diiburkeun maot, malah layonak urang parantos dipulasara, parantos dikurebkeun. Tapi naha atuh basa tahlil tujuhna eta budak teh ngurunyung deui tur waktos kaluatna dibongkar deui. Nu aya dina kuburanna teh ukur gede bog cau. Ceuk aki darum medar deui kajadian sawatara waktu katukang. Nya, kaula oge inget keneh aki. Walon juragan bendara wadana semunga huleng, saterusna aki darum nerangkeun kajadian-kajadian sejena. Aya anyar keneh pisan kabejakeun perlayana Lendra dirancak sabab cenah dianiaya ku jalma jahat. Meunang saminggu teu beja teu carita, tapi dina hiji waktu Kujang Dayat jeung ku si Ujer kapanggih Lendra keur kakarabekan dina rancak. Eta kajantenan aneh anu teu tiasa diebutan ku akal biasa gamparan. Malah aki darum akhirna sanggup nerangkeun naon pangna Lendra ampir saban peuting leungit ti kobong. Nah naon bae cenah anu dipilampah ku manehna teh aki? Saur juragan bendara wadana, atuh darada deuk aki darum teh cacarita. Sumuhun gamparan. Dugi ka wengi tadi mah jisim kaula teh henteu acan mendakar naon margina saban wengi pun Lendra teh sok kulampreng ninggalkeun kobong. Namung sawaktos jisim kaula ngedeng antawis ngimpen sareng nyata. Betorojol aya hiji lalaki gandang nganggo raksukan ka baheula an jiga-jiga teureuh menak. Angguan kaluhur rompi kain buludru ditaretes inten permata.
kehandap di sinjang dodot nutupan lancingan komprang. Sabukna sabuk kulit, sami ditaretes inten permata. Namung anu kuji sim kaulang agebeg, rurupaan teh bet nyeples pun lendra. Cuk aki darung. Uluh, kerah kitunya. Juragan bendara wadana agebeg balas kurewas. Sumuhun gitu pisangun. Saterusna kumaha aki. Juragan bendara wadana bangun anu teu sabar hoyong geranguping beja salajengna. Salajengna eta Raja Sinatria anu rurupaan anana nyeples pun lendra teh narangkeun perkawis pun lendra. Cenah eta budak teh nuju gaduh pancen anu kawilang abotna. Sanes bae pancen dina ngabobenah alam manusia, tapi oge ngabobenah di alam gaib. Ceuk aki daru. Uluh, ayaku berat geuni. Bendara wadana curuk cerak. Saestuna pisan gamparan. Saur eta Raja Sinatria cenah sabubuhan bangsa jin jahat anu nuju ngagoda manusia, sangkan milampah dosa. Margi kucara kitu bangsa jin bakal tambih kakiatan dina ngumawasa dunya. Bangsa onom teh satuju kana eta polah teh. Nyamaranehna teh hoyong gawe bareng jeung bangsa manusia, pikeun meper nafsu amarah kang kalangan jin. Nya dina hartosane sepun lendra teh nuju ka utus ku bangsa onom kanggo ngalalemu manusia sangkan kersa gawe bareng dina nyeuhkeun nafsu amarah kalangan jin. Ceuk aki darum. Kumaha carana dina ngayangkeun gawe bareng teh aki? Saur juragan bendara wadana neuteup aki darum. Ari saur eta Sinatria mah teu pira. Anu dimaksud gawe bareng teh yen bangsa manusia kedah mikaheman ka alam. Ulah sarakah hayang ngarawuh ku siku. Mun mipit kudu amit, mun ngalah kudu bebeja. Sareng hormat kana kahirupan dunya sagemblengna ku jalan nebihan kajahatan. Nyaketkeun diri kana bebeneran. Saur nanya eta pisan anu tika pungkur ku bangsa onom teu weleh diperdih ka urang teh. Kitu saurna teh. Saupami tea mah bangsa onom teu neundeun hormat ka manusia. Dabongan cenah beuki dieu teh. Manusia beuki nebihan kana palanggeran hirup sajati. Margi upama manusia tos ical di temah wadi, bangsa jin jahat bakal ngaraja wisuna. Upami tos kitu bangsa onom oge tos tiasa meruhkeun jin. Kitu saurna teh. Ceuk aki darum nyarita panjang lebar. Anu ceuk maneh nama saukur mang nepikeun naon anu kungsi diomongkeun sacara gaib ku eta Raja Sinatria tea. Ku sabab aki darum ngaku geus dibejaan ku Raja Sinatria dina impian tea. Atuh manehna teh bisa nerangkeun naon-naon anu diucapkeun ku jalma dina impianana. Pun lendra teh disuhunkeun bantuan ku pihak bangsa onom kanggo ngiring ngayonan bangsa siluman anu niat julig ka bangsa manusia. Kitu margina ngulunu saban wengi teh saurna mah nuju ka baud kana peperangan antawis bangsa onom dina ngayonan bangsa siluman. Kitu saurna teh gamparan. Ceuk aki darum. Juragan bendara wadana mah mungguh curuk cerek sareng gogodeg ngadanguna. Karunya teuing atuh si Lendra. Tanaga sorangan kudu mantuan peperangan antara bangsa gaib. Saur juragan bendara wadana masih keneh gogodeg saking kuherana. Pun Lendra tiasa dibantuan ku urang kepada manusia. Henteu kedah ngiring aubkan eta peperangan. Namung kucara nebihan naon-naon anu sakin tena baris ngarempak palanggeran hiru. Mane geus pikakeueung deui ieu alam teh nya. Hujan terus-terusan ngadirincik saban peuting. Jeung anjing babaung bae ceuk ujer sabot si duru di dapur. Jang Dayat mah keur mautan hinis sabab rek nyieun ayakan cenah.
ngarep-ngarep peting iya teh hujan sing gede jika mangkuk nakang. Omong Jang Dayat. Ari mana suka gabah menta-menta teh? Kumaha geun mun nyaja kamari? Kapan ku gede-gedena cai? Balong limpas, ranca limpas, kulit agbe mawa caah ngeumpas sawahan yang pilemburan. Omong si Ujer. Ih, sidik syukur. Sabab mun kitu mah di mana orang lintar teh cukup ke diburuan bae. Mangkukna Mang Abdaha make munang lauk emas sagede pingping di para karangan imahna. Coba mun teu caah, meureun hayang munang lauk gede teh kudu tumpak rakit ka tengah ranca. Omong Jang Dayat. Wingge, ieu nyeun aya kan teh keur nyair di buruan. Heeh. Maksud teh mun caah. Omongna deui bari ngacungkeun aya kan jieunan anu can anggeus. Tapi hujan teh jiganya ditangtang. Buktina can garing bibir Jang Dayat cacarita. Pajah hayang hujan gede. Anak ger teh hujanna gedean. Hujan anu gede teh oge dibarung ku angin lelimbungan jeung gelap dordar meneting celebet. Malah dina hiji waktu mah gelap teh nyamber tangkal kalapan waya di pipir imah. Anak peledak. Anak borobot tangkal kalapan runtuh tigu brak ninggang kana suhuna. Aduh, ampun. Tulung, tulung. Tulung. Kadengnya suara Nyi Markonah tulung-tulungan dipangke. Atuh boh si Ujer boh Jang Dayat dibuburan jat muruka pangke. Hate pangke teh ngaburu sutrun tuh tur cai hujan tamplok kabeh kajero nages ewe hahalang iuh-iuh. Halik Kang Ujer, montong ka dieu sia, montong ka dieu. Duh, tulung, tulung. Nyi Markonah gogorowokan da awakna katindihan kirai. Mana yang matu balik Nyi Markonah? Ongko tulung-tulung. Tapi aing teu beunang nyamperkeun. Cuk si Ujer ngagorowok keuheul semua heran. Manehna ulah ka dieu. Sabab aing teh keur tataranjang deuleu, deuk ganti baju sia. Teu kudu. Teu kudu ditulungan ku maneh. Cuk Nyi Markonah ngagorowokan nyarek bisi si Ujer ngajorag ka pangke. Ari uing meunang asup teu. Dan deuk nulungan ah ceuk. Cuk Jang Dayat ngagorowok nanyakeun. Tah sok manehna meunang. Tapi awas tong mawasi Ujer nya. Cuk. Tulung, tulung. Gawat tulungan. Ieu awak angkatin di kararas. Jeuk Nyi Markonah geus gogorowokan deui bae. Urang ajar si Markonah. Pilih kasihnya ka aing. Jeuk si Ujer kutuk gendeng. Kituna teh bari ngaleos sabab tetela hateup anu ruksak teh lain di dinya wungkul. Da pangkeng sejena oge sarua ruksak ka asup kobongna lain rajeng Jang Dayat. Jang, Jang Nidra, Jang Nidra, ada siakan yang hatep tentu. Di mana ilang itu Jang? Cuk si Ujir gogorowokan. Sabab Lendra anu dicalukan eueuh nembalan. Sabot kitu torojol juragan bendara wadana karut katut gerha. Bari dipapayung mendung. Kumaha? Eueuh nu cilaka. Eueuh, eueuh nu cilaka. Saur juragan bendara wadana hariweus-weus bari kabaku hariwa. Sanaos di payung mendung ari raksuka namah cipru ku cai hujan da puku hujan teh gede dibarengan ku angin limbungan. Malah pamustungan namah payung anu nuju dicepeng ku inyana oge lepas ka bawa ngapung duka ka mendi. Pun Markonah nuju ditulungan da hateup kobongna runtuh. Gambaran ke disiwa di bade marios kobongna pun lendranya. Cek si Ujer ngabelesat. Muru kobong tempat tumukna lendra ngan bae sanggeus sagala runtuk hateup disuai-suaikeun tetela Lendra mah teu kapanggih. Jang, Jang Lendra. Lendra, loh. Akur aya di mana eta budaknya? Si Ujer kok tetengan bingungan. Sabab Lendra eueuh di mana-mana. Sabot kitu kurunyung deui pagawe sejen. Aki darup mega aya kasampakan waktu disebutkeun yeun Lendra eueuh ti kobongna aki darumah henteu heran teu sih. Kan bae sugan manehna salamet teu kurang nanaon omongna. Lendra teh nya eueuh ti kobongna tapi nahakeur naon sabenerna ari manehna. Tetela waktu keur hujan ngegebret manehna mah keur bitotama ngalawan balad siluman. Hujan angin dordar gelap teh ukur ceuk parasaan manusia. Sabab di alam sejen mah nu ribut teh lain angin lelimbungan
lain gelap anu dordar tapi terong terang nasora pakarang seukeut anu diaradu jeung sasamana. Nyang kudu monar, nyang kudu monar hewan nangen. Cek hiji siluman anu ngoloh kor bolong liang irungna. Eta siluman teh awak masih sitan jiga orai. Sirahna tandukan jeng letahna ulat lel panjang jiga letah orai. Lendra anu nyang hareupanna bari lengoh teu mawa pakarang mimiti namah ukur nyingcot ka sisi kagigir. Nyingcotkeun panarajang gobang. Tapi ari sabot lawana balangah mah ngan habek poe ngahampol tarang eta makhluk aheng tapi keun kapotong tanduk. Nu dihampol puguh we ngagowak nahan ka nyeri ngan eleh nu hiji datang dinu sejena malah ayeuna mah datangna teh satilu-tilu rupana pikagilaeun kaluhurna beungeut anjing ka handapna awak kuda. Waktu yang harapan Lendra teh gawe nangan sasepak jeung totojer bari babaung pikageung. Aing kagok yang harapan siapa? Ayo, datangkan si jaga sampiran. Jeung ka mana deui ari Ratu Sia anu katelah Ratu Angin-Angin Kingkik? Ayo sangarepan aing ayeuna kene gitu. Cek Lendra ngabadega nulak cangkeng. Henteu gimir dumeh lawana Toto Jer hayang nyepa. Ari anu diomongan mah malah teu cacarita kajaba babaung matak gandeng. Kusabab kitu Lendra jadi leungit kasabaran. Rumatak harita keneh dampal leungeunna sapasang dipake nyurungkeun ka hareup. Bareng jeung eta angin ngeglebuk tarik nebak ka hareup. Awak eta tilu makhluk aheng teh raceleng ka tukang. Katabaku gelebugna angin anu kaluar tina dampal leungeun Lendra. Maranehna jungkal-jumpalik, awakna mah raninggang kana batu gede sagede tonggong munding. Belas-belas malah puluh-puluh balad siluman anu rupa anana beda-beda jeung pikagilaeun ngajorag ka Lendra pilih genti. Ngan bae Lendra tetep tonggoh henteu regrog-regrog malah lian tikitu teh manehna mah keukeuh susumbar nangtang-nangtang sangkan boh jaka sampireun boh Ratu Aning-Aning Kingkik wani ngayonan. Ratu Aning-Aning Kingkik. Jaga sampir. Ayo sia samperkeun ka dia. Montong nyumput di sakotak di satu kangen balan sia anu eueuh kabisa. Ceuk Lendra ejegeler. Ngan bae disagedengkeun susumbarna ari hate leutikna mah aya karisi. Ari sabab nangis kabejakeun di kalangan bangsa dademit yen anu katelahna Ratu Aning-Aning Kingkik teh hiji ratu siluman anu gagah rongkah jeung jahatna kabina-bina. Aing teh ngarasa pasti nah bisa meruhkeun manehna sabab jika sah oge anu pangabisana mapakan Ratu Aning-Aning Kingkik mah ukur bapak aing katelah napati walang sege jeuk gerentes hate Lendra ngan sanggeus cumarita kitu hatena oge langsung ngagebeg sapada harita. Kunaon hate aing bete pupuguh nyarita kitu. Kunaon aing bi ujug-ujug cerita yen pati walang sigit teh bapak aing. Nah, ada saka ingat aing mah bapak aing teh ngaranna cuma di urang kerangkeng. Lain pati walang sege. Ceuk babagian hate Lendra nu sejena. Tapi mikir kitu teh deuih ngan sakeudeung sabab harita keneh geus aya babagian hatena nu cumarita sejen. Nya, ukur bapak aing
nyapati walang sege anu bisa mapakan ratu aning-aning kingkik mah. Tapi nah di mana ayeunanya? Ari pati walang sege. Ceuk pikir Lendra. Jigana ku sabab hantem ditang-tang-tang-tang bae. Ratu aning-aning kingkik teh narima eta panangtang ngan bae nu hadir lain jirimna. Tapi nu karasa mah balukar tina eta kahadiranana. Langit disabudeureun Lendra ngadadak hideung jeung kuleun. Geus kitu hujan turun gede kacida. Dibarung ku angin dilimbungan. Malah henteu cukup ku eta sabab gelap dordar patembalan. Seuneuna ting puricak nyentang ka handap. Jiga-jiga hayang nyentang awak Lendra. Atuh ku sabab kitu Lendra kapaksa babali cetan ka sisi ka gigir. Nyingkahan panarajang gelap. Ngan bae saban gelap nyentang saban anu keuna teh pasti ancur burak-rakan bari kaduru. Seuneu ngabebela di saban tempat. Kadenget di langit sora anu iiri hilan seuri. Sakapeung mah sorana teh jiga sora kuda. Sakapeung ngabangik-ngik jiga sora bungao. Sabot kitu gelap teh nyentangan ka handap teu eui-eui. Malah geus aya sababaraha tangkal kaya anu rungkad balukar ka bentar gelap. Ari dina hiji waktu tangkal kaya anu kacida gedena runtuh ka bentar gelap tur ninggang meneran pisan kana awak Lendra. Manehna teu kaburu nyingcet sabab sabot rek nyingcet geus aya gelap sejen anu ngapuricak ngabentar ka gigireunana. Awak Lendra katindihan kudahan kai anu kacida gedena. Kadenge deui sora anu irilan teh beuki lila beuki ngajauhan nepikeun ka ngilesna. Isukna kasugri rebun-rebun hujan geus mimiti raat. Nu ngarimah ukur ngeprul ngaririnci kaayaan mungguh poe ku pepedut najan kitu ari jalma mah tingkurumuy kaluar di tempat panyumputanana. Maranehna utamana mah anu imah naruksa kasapu ku angin lilimbungan. Kapaksa neangan tempat keur iuh-iuh ka mana bae anu sakirana aman keur jiwana. Aduh. Ya mani capek iya jebat unduh sebab beting terbuka tempat jeung sare iya. Cek si ujer anu keur meresan tempat na anu paburisat katinggang kai runtuh. Sakege untung urang teh temi luka tinggang. Coba mentek itu meureun moal bisa nulungan ajek barkonah urang teh nya. Cek Jang Daya. Ah maneh mah untung bisa nanggep awak si barkonah anu keur rataranjang. Coba pan aing mah ulahkeun. Cek si ujer ku kulutus. Tah, kapanggih aya nama Jeuk Jang Dayat. Naon kapanggih teh? Paduling ti kamari leungit batu ali deuleu. Jeuk si ujer nyolongkrong nyampeurkeun. Uing mah nyebut kapanggih teh eusi hate Kang Ujer. Tetela, akang teh bogoh kasih aceuknya. Jeuk Jang Dayat seserian. Nyaos ya. Aing mah teu bogoh kasih gendarwo aing mah. Ceuk si ujar jajebris. Ah, monyet, monyet ge ngewa. Manya jiga anu timburu rumeh uing nanggep si aceuk. Omong Jang Dayat angger iris hilan. Nyengserikeun tepikeun ka si ujar mah asa kaoleh. Atuh ku sabab kitu serentang mah tarek malengpeng Jang Dayat lamun mah kaburu teu hol aki darum. Ari sugan teh nosok. Para sehat si Markonah jeng si Ujer. Gening jeng budak setebak ke. Maneh mah masyaan. Cek aki darum. Datang bari angkari bung. Ngelek nyangelek nyangegel. Iya batuan siah. Meresan barang.
lain kalah kepada siapa ya seteh. Dah iyo Jang Dayat ngolek baiki omong si Ujer melaan mana. Tapi Jang Dayat makalah ka iri hilan bae. Menges, sok atuh angkutan kadinya. Jauk aki darum deui. Tur ari geus kitu mah boh si Ujer, bong boh Jang Dayat. Mimiti nguruskeun barang-barang anu bacacar teu puguh. Ngan sabot cucih meresan barang-barang anu katinggang ku tatangkalan. Maranehna tunyu tanya perkara Lendra. Sabab tepikeun ka beurang datang Lendra mah can kapanggih raratanana. Maknya geus kojor kitu si Lendra teh. Si Ujer kukulutus sabab manehna geus kautus deui pikeun neangan di mana ayana Lendra. Ayo si Dayat, baturan aing. Jauh si Ujer ngajakan Jang Dayat. Atuh sanajan bari kukulutus oge Jang Dayat mah nyiclik nuturkeun. Si Ujer jeung Jang Dayat mapai-mapai sisi ranca da pangalaman anu unggeus. Lendra teh kapanggih dikarebak di tengah ranca. Tapi waktu dipapai Lendra teh teu kapanggih di eta tempat ngan basa maranehna keur mapai-mapai jajaran kairungkad. Mireungeuh awak Lendra keur katindihan kairungkad. Itu geuning si Lendra. Awakna katindihan ku tangkal kai gede euy. Ceuk si Ujer nyorobok. Atuh duanana lompatan muru anu kairungkad nyawe awak Lendra teh kagencet ku tangkal kai sagede munding. Bo. Kumaha ieu nulunganana yeuh? Jok si Ujer ukur capat cipi kana awak Lendra. Kumaha hirup keneh si Lendra teh Kang? Jang Dayat ge milu papariksa kana awak Lendra. Ujer milu mariksa Lendra ka asup mariksa ngapanana. Aya keneh ngapana mah euy? Jok si Ujer sanggeus mariksa ngapan Lendra. Nya, hirup keneh. Sok tulungan euy, ayo bantuan angkat tanggal kai. Jeuk si Ujer ngah-ngeh nyobaan ngangkat kayu anu gede ka bina-bina. Ngan sanggeus bae dibantuan ku Jang Dayat anggar bae ka teh terengrot-rengrot. Moal kaangkat ku urang duaan mah euy. Kudu ku jalma loba ieu mah yeuh. Jeuk Jang Dayat. Atuh ku si Ujer Jang Dayat dititah nyalu ka nu sejen. Jang Dayat lompat muru lembur geus tepung jeung balarea alewoh nyaritakeun yen Lendra teh kudu ditulungan ku jalma loba sebab kagencet kukai anu badag kacida. Baru kagencet kukai anu badagnya. Atuh kumaha nasibna si Lendra? Paeh teu. Ceuk anu dibejaan. Nu sejen ge sarua patingtaranya. Ari ci Kang Ujer mah acan paeh da ngapanana masih keneh katara. Ngan ka teuing ari diantep. Sina kagencet sapanjang nama. Jiga rahwana digencet ku gunung sakembaran sondara-sondari mah. Ceuk Jang Dayat jadi inget karena cerita wayang. Atuh bring jal mati lembur teh ngabring muruk ka tempat di mana kabejakeun Lendra katindihan kai gede. Basa geus tepi ka eta tempat anu dituduhkeun sarea mungguh olohok heraneun. Aneh liwat ti saking eta si Lendra, awak leutik katindihan ku tangkal kai sagitu golena. Wah, teu jejeh teu bocel. Angot make kudu baloboran ku getih mah. Ceuk anu mireungeuh awak Lendra. Sok ngancang tarulungan. Ieu ku kami mah hese dionget-onget tangkal kai teh. Ceuk si Ujer gogorowokan. Da jalma anu robroban teh lain nulungan tapi kalah ka arolohok heran. Atu ari geus kitu mah 10 jalma rampak ngangkat dahan kai. Ngan dijungjungkeun ku jalma 10 kai teh angger nagan. Aduh. Nah ieu kai teh mana berat-berat teuing ah. Ceuk si Ujer ngah-nge. Malah nu sejen ge sarua ngah-nge padahal jumlah anu hayang ngangkat eta kai teh moal kurang ti 15 urang. Kai badag tur maksudna yang milu mantuan ngangkat. Ngan aneh sakitu tanaga geus ditambahan
Ari si kai mah nagen henteu robah-robah tepikeun ka hiji waktu jolak kidarum. Kumaha? Geus kapanggih Cilendra teh? Itu ki, jang Lendra teh katindihan kai. Sidik ieu teh terusaha yang nulungan manehna. Ceuk si Ujer bari nuduhkeun ka handapeun kai. Mirengeh kitu atuh, teu weudeu aki darum teh reuwasenana. Kunaon Cilendra? Kunaon? Pokna tuang toong ka handapeun kai. Sidik puku katinggang kai runtuh ge. Jeuk si Ujer bari haban engah-engeh mantua nu sejen ngangkat kai. Halik ku aing sia. Jeuk aki darum. Nu sejen nyingkir bari satengah cangcaya. Manya cenah kai sagede-gede rek diangkat ku sorangan ngan edas ari sanggeus nu sejen nyalingkir mah. Aki darum teh lain nyamperkeun kai sumawana make rek ngangkat. Dageuning buktina kalah ka jemprak sila nyang hareupan kai. Itu na teh bari manekung ujas medi tur ari geus kitu mah ngan gorolang bae macakeun parancah jang jawokan. Tetela ari aki darum mah geus ngarasa yen eta teh lain kajadian samanea. Mana kai teu bisa kaangkat ku jalma teh dabongan aya nu ngatur supaya kitu. Kurang ajar. Jiga nama ieu teh pagawean bangsa dedemit. Cek aki darum. Tur ari geus ngajudi kitu mah daradad bae mehna teh mecakeun jang jawokan. Jang jawokan pangabaran sangkan musuh keder. Kurtangkal ka endageun. Sakurdahan ting pelenoi malah kai anu nindihan awak Lendra oge oyag-oyagan jiga rek kaangkat ku gelebugna angin. Barang jeung eta aki darum nyorowok sangkan jalma sauyunan ngangkat kai. Bareng jeung tanaga angin teh. Hiji, dua, tilo. Jeuk aki darum mere komando. Bareng jeung eta jalma samiuk ngangkat kai badag teh. Teuing jang jawokan aki darum anu wacis, teuing kabeneran keur aya gelebug angin bae. Ngan anu tetela sawaktu kabeh jalma ngangkat ngaluarkeun tanaga kait teh kajungjung. Bareng jeung eta si Ujer jeung Jang Dayat ngabedol awak Lendra anu masih keneh kapiuhan. Ureh, si Lendra ketulungan oi. Si Lendra ketulungan. Si Ujer susurakan bakatku bungah. Dume awak Lendra bisa kabedol kaluar tina handapeun kai anu nindihanana. Mirengeh Lendra salamat anu sejen oge ger surak ambal-ambalan. Awak Lendra direreyang dibawa ka lembur. Geus tepi ka lembur dibawa ka pendopo digolerkeun dina dipan. Juragan bendara wadana teu weudeu ngaraos leuwas. Margi nembe ngadangu yen Lendra kacilakaan katinggang kayu runtuh balukar gelap tadi peuting. Nah atuh eta budak teh kumeukeuh indit-inditan. Indit-inditan kaluar sakitu hujan angin dordar gelap jeung angin delimbungan tehnya. Saur juragan bendara wadana. Ngan bae ge gelendang nah tadi teruskeun basa aki darum neuteup anjeunna rada lami. Heeh. Sok we ubaran. Sugan tatunah teu pati parna. Saur juragan bendara wadana. Atuh geus nampa parentah kitu mah Lendra diparayang dibawa ka kobongna. Ngan sabot ngarawatan awak Lendra anu araya tetep tingkat cewi sabab ngarasa heran. Aneh liwat saking eta awak budak ngora leutik teh. Teu kuna naon katingguhan ku kai gede. Da samestina mah pajet meureun ceuk pagawe nu araya sarua mikirna teh kitu. Keun tong dipikirkan. Da Gusti Allah mah tos marengkeun saha anu bisa nyarek ceuk aki darum. Enya ieu mah kersaning kamurahan pangeran bae. Jang Lendra salamat tina pancabaya nu pohara. Ieu budak ngora teh lobang ngalaman musibat. Musibat badag tapi henteu waleh ditangtayungan nasibna ceuk pagawe anu sejena. Tunda lalampahan Lendra anu keur digulung-gulung ku aki darum sapara kanca.
Ayeuna urang mireungeuh pangalaman-pangalaman urang Pulau Majeti anu keur beto tama adu hareupan ngalawan Wadia Balat ti Karatuan Burak Setraganda. Nyaeta ngaranna Bangsa Demit. Ari beurang datang mah beto tama teh eureun heula, eureun teh bisa jadi keur ngadeureuhkeun kacape atawa ngurusan nu tatu atawa bisa jadi nyusun siasat anyar dina meruhkeun musuh. Tetela euy, Dedemit di Karatuan Burak Setraganda teh. Hayu da meuleuwi Dikjaya. Henteu juga baheula. Ceuk Patih Wirabangsa sabut keureureuh bari nyaksian perjurit keur ngubaran baturna anu tatu. Memang baheula oge maranehna teh geus kuat. Ngan ayeuna kekuatan teh beuki tambah. Nyaeta saprakna ku bangsa manusia dibantuan kekuatanana. Tembal Adipati Rangga. Anu oge sarua keur nyaksian anu ngubaran anu tatu. Dati anggalna kaula mah geus cacarita yen urang Pulau Majeti ulah dibere angin ka bangsa manusia. Manusia mah teu kaop diabur ka hayangna sok taledor dina ngajaga katartiban hirup. Ceuk Patih Wirabangsa ngingetan deui soal paripolah bangsa manusia. Ngadenge Patih Wirabangsa nyarita kitu, Adipati Rangga ngareret. Kade ulah salah sangka. Kaula nyarita kitu teh lain hartina nyalahkeun kawijaksanaan Kanjeng Prabu Selangkuning. Kaula tiba heula teu boga karep hayang ngalawan raja. Sok angot make kudu ngalindih ka kawasaan mah. Ngan kaula mah ukur nyebutkeun, raja urang teh sabar teuing dina nyang hareupan bangsa manusia. Balukar jadi pohon teh mah wadi. Beurang dipake peuting, peuting dipake beurang. Tah ari jiwa nagis hengker mah babari pisan dipangaruhan ku bangsa Dedemit teh. Balukar anu leuwih parna deui bangsa Dedemit teh. Jadi tambah kekuatanku hawa jahat anu aya di manusia. Ceuk Patih Wirabangsa. Kaula oge ayeuna mah jadi sadar. Yen ucapan Andika teh bener ka Patih. Ngan bae meureun bedana ari kaula mah henteu wani tomol ngiritik ka Kanjeng Prabu. Padahal mah mun tibareto kaula samiuk kana pamanggih Andika. Meureun Kanjeng Prabu teh bisa digeuing ti baheula keneh. Ceuk Adipati Rangga ngahru. Tah, ayeuna mah kapikir ku Andika. Yen urang ngiritik ka raja teh lain hartina endek baha sokomo make endek ngalindih. Jiga cik panjangka. Urang kikian teh alatannya ahwe kana gara Pulau Majeti nya. Omong Patih Wirabangsa. Tur diunggeukeun ku Adipati Rangga. Kaulah tenuding yen Andika buka culik ka raja. Ngan lamun teh mah kamari-kamari Andika ngalaman digebluskeun ka pangberokan teh. Da bohongan talaja ka anak Andika nu ngaranja ka sampireun. Nyeun lambat Udi. Pan manehna geus campelak hayang ngaganti nu nyicingan singgasana Karaton Pulau Majeti. Ceuk Adipati Rangga Patih Wirabangsa ti bangku kodeg. Kaula Surti, naon pangna eta budak nyolowedor tina bebeneran? Tadina maksud mah hayang gumela ka kaula. Sabab lo bapak manggih kaula anu jadi bapak natara diguku ku Kanjeng Prabu. Ngan bae gumela anak kaleuwihi tepikeun ka kaula mah malah jadi amber. Da ari kaula mah dibait-bait polah rarebut kana kakawasaan teh. Kaula memangnya ah ka nagara, tapi henteu hartina kaula kudu rarebut kana kakawasaan. Ceuk Patih Wirabangsa. Nya kaula geus ngarti lah. Omong Adipati Rangga. Sabot keur guntreng ngobrol kitu torojol Angga Wiradata. Ari Angga Wira teh nyaeta anakna Adipati Rangga anu kungsi dalit sosobatan jeung Jaka Sampireun. Barang datang geus cedok nyembah bari sakalian ngalaporkeun hiji kajadian. Tiwas Rama. Omongna bari cedok nyembah deui. Mantu mah kageupeur. Sok bae laporkeun ka ama. Naon anu Andika geus dibejakeun teh? Ceuk Adipati Rangga tapi bari rada nahan napas. Da puguh Angga Wira datang na teh bari anu jiga geumpeur. Aya wartos anu matak ngareureuwas urang sadaya. Wireh Kakang Jaka Bantangin dina bito tama ngayonan Ratu Aning Kingkik teh parantos kasoran. Ceuk Angga Wira. Kasoran kumaha? Nah maksud Andika teh si Bantangin paeh dianiaya ku eta Ratu Dedemit.
cek Adipati Rangga melotot terwas. Itu kabar toskin maut mah. Daya nak ogen uju digulang gak perkubang sama manusia. Panginten mana gitu ge, tu maut ama. Tembal Angga Wira mata klongsong anu ngadenge. Syukur ari sibantangin teu kojor mah. Ngan heueuh. Eta we anu aing hanjeul teh. Geuning sibantangin tetep we. Kumeok ari jang haripan bikang mah. Ceuk Adipati Rangga gogodeg. Namung ama dagakan bantangin teh sanes kawon dumeh kebong roy ku kagelisan ratu aning-aning kingkik. Kawon teh laras-laras kawon di dangadu jajaten ama. Tembal Angga Wira ngabela Jakaban. Aduh, kunaon ka make aduh? Edas pokona mah duh. Nah, kita make edas sagala. Waktosna oh seep teh. Atuh waktosna teh seep nya urang entawasan we teraskeun enjing dongengna. Tah kitu, sugri pamirsa. Rubina teh urang teraskeun dewa enjing nya. Kumargi urang kasengker ku waktos. Waktos nato saeb tatanya kapan atu pedaran iya dongeng. Urang baris tinden dehan delem siem. Urang tunda dehan juang siang. Paranti nyokot ninggalkin. Atu kang ilang numanjen tugas sareng caoh Madonna ngahaturkeun wilujeng kantun per mios.